atuh, Bu. Balik ah. Ini capek nya jalan-jalan teh nya Cira. Lain aneh budak teh meni bager nya budak ijah soalnya Sudah ditarik oh, bener budak ijah mah teh. Naon eta teh parabna? Yo susu jantung. Ih, ngeunah deui atuh Cira tingali wareg meureunnan ieu. Lain bager nya teu eta Soleha ieu mah budak teh ieu Neneng. Meni montok kieu deui nya budak teh. Ieu atuh kadaharana oge Cira Neneng. Ijah teh wah geus we Hayo. ka leg-leg we urang oge. Lalaki awewe ieu teh. Itu awewe cewek. Pantesan montok kieu. Ciro cenah Neng heuh yang nyaho ieu teh kulub sampo ge beak sakebon. Aduh, buah-buahnya. Ih, atuh tingali mata awakna juga oge atuh sureneng. Bayi besar loh. Tuh tingali dede ikan sampo meni banyak berkat si ayah. Sabaraha kilo ieu? Yo ayam meureunan 5 kilo mah Ciro. Aduh, ya Montoknya meni resepnya. Ih, amoy deui nya. Palingan kebon sampo beak sakebonan. Oh, atuh da ieu mah ih. Amun teu eta teh ngamuk, teu di eta teh tuh susuna ge tingali tereh beak tempuk. Bager tapi goreng adat gitu. Heuh, lah eta. Kumaha Kumaha Ciro we. indungna. Ih, henteu ijah mah teu goreng adat. Teuing lamun si ayah nama gitu. Ari bapana gawe di mana ijah? Ye, ece nya bapana teh gawena teh ngoret sampo di luar negeri gitu Ceu Iro cenah Neng. Banyak ngoret sampo di luar negeri, aing mah di dieu ge loba. Ye, meh duitna gede atuh. Ai bulangna sabaraha bulan sakali? Bulan balik nama 2 minggu sekali. Oh, geuning tereh nya. Oh, lain jauh-jauhnya kalau negeri padahal di dieu ge loba. Meh duitna ngumpul. Oh, udah ieu ngabelaan ieu tah pantesan. Oh, iya tuh jajan oge sadinten teh leuwih ti 50.000 atuh Neneng. Tiga budak gede ieu mah orok oge, orok ajaib atuh Neneng ieu mah. Lain, Nah, Ceu ieu Iro. nyusuna ge tuh tempo jantung atuh bayangkeun. Arek namal huntu ge teu jadi da Oh, budak. oh, belaan budak, oh, urang teh Ceu Iro cenah Neneng. Ieu jantung oge beak sabaraha ieu mah tingali. Ieu teh tinggal nyesa jiri can ieu deui itu can aya stok mangkani jantung teh kumaha itu bingung. Kudu eta sabaraha hektar meureunna nya cadangan. Cadangan teh kudu we boga 3 hektar mah cadangan mana euy. Ayeuna can aya cadangan Ceu Iro. Alah, kumaha atuh? Ngabangkrutkeun ieu mah Ceu Iro. Atuh da lamun teu ieu kumaha ieu ngamuk beuneuran sakarat anak urang meureun teh eling. Alung teuing ka walung. Aduh ulah atuh ieu mah urang kurang ih anak emas sama Ceu Iro. Ih alungkeun meureun. Ih memang pro montok atuh da ieu mah. Ayo atuh buru ah lempangna. Ceu Iro, suraneng. Ai sia mah mantuan aing, aing geus sengklek ieu. Mending ngararona maneh mah teh lolompang, mending bari ieu ngocoblak aing geus sengklek teh tingali nyeri cangkeng. Karayang teuing nya ih mangkuna oge. Eta jelema mun teu Mangkus gede kieu urang teh mun teu kitu. setia kawan maneh mah. Karayang-karayang teuing. Bawa we. Neneng sampe tega-tegana ka aing. Anak-anak Papi. Ayah, ya si Sureneng si Iro meni tega ya budak tingali meni berat kieu Gusti. Aduh meni sengklek nyeri cangkeng nyeri tata aduh si Sureneng. Hei, tarunguan ye. Kumaha ye urang ek nangtong. Bawa sorangan anak. Aduh eta si Sureneng aing mah kumaha di dieu eueuh sasieun. Buru Iro.